Masyarakat Batak anu kabeungkeut dina Pemuda Batak Bersatu ngabagikeun masker kanu tarumpak kendaraan anu ngalalar di Jalan Laswi Bale Endah Kabupaten Bandung. Eta aksi ngabagi-bagikeun masker jeung sosialisasi teh dilakonan minangka kahaat masyarakat Batak kasesama nggoning nyengker sumebarna COVID-19 utamana di wewengkon Kabupaten Bandung. Eta ketak ngabagi-bagi masker gratis teh dilakonan pikeun neuteuk mataran teh sumbarna COVID-19 sawatara warga nu tarumpak kendaraan tembong galumbira nalika para nonoman Batak Bersatu ngabagikeun masker. Eta kegiatan ngabagikeun masker gratis teh bakal dilakonan secara mayeng pikeun nyengker sumbarna COVID-19. Mudah-mudahan kita akan laksanakan secara kontinu semasa COVID-19. Jadi nanya nih. Akan berkontribusi sama pemerintah setempat, akan kita sosialisasikan ke masyarakat juga, banyaklah kita. TNI, Polri, sinergitas. Hampir seluruh muspika setempat kita hadirkan semuanya. Yuana Kurniawan, Bandung TV.